Eh, iya gerak. Meli apu, ngan duit nangke. Rek nganjuk. Meren. Lain nganjuk, orang teh meli apunya. Ngan duit nangke. Ari nganjuk mah beda, ari nganjuk mah bagi orang yang tidak punya duit. Ari orang mah boga duit mah tungan mayar nangke. Sia tong motas teuing ka aingnya, sia tong nuduh aing nganjuk. Eh, aing mah meli ngan duit nangke, ngarti teh sia ha? Bangsat mah. Ayeuna we atuh. Lain ayeuna kitu. Duit mah emang aya di imah ngan berbentuk sampeu-sampeuna ke burit dijual jadi duit, ngarti teh sia? Heeh, nganjuk ngaranana. Astagfirullah eta mah lain nganjuk, ngarti teh? Teunggeul kana ku aing sia. Yeuh, bisi sia teu ngarti ku aing ek dijelaskeun eta sampeu ke burit aya nu meulit. Terus codna lamun teu jadi kumaha? Dijamin sia? Jadi soalna eta jelema ti kamari geus ngainbokan wae. Atuh yeuh. Nah, gitu atuh teh tadi teh. Pi emosian wae sia mah. DP-an atuh saeutik. Anjing teuing sianya, ieu teh apu euy lain apansa. Mani make DP segala rupa motah teuing sia mah beungeut hideung dasar sia. Ah, nganjuk. Kasep. Sia teh tadi ngan hayu we nya ngomong unjak nganjuk. Sok ieu apu sabarahaeun ieu sok ha. 2000 lain dileuwihan ku aing 25. Ah, nganjuk mah nganjuk. Camkan itu. Ek mayar lain. Najis teuing kudu mayar mah aing butut apu nage butut. Butut kumaha? Heeh, pas apuna kana kadongdongkeun teh teu nyakrek. Aing kamari nyeun manisan kadongdong ku aing teh make apu. Tapi efekna teh eueuh kana kadongdong teh euy. Efek naon ieu teh? Kadongdongna teh lain kalah ka nyakrek nu aya kalah ka hipu jiga kulu bolet. Yih, aing mah teu apalna naon sian makena. Terus aing nu salah gitu. Sia tong nyalahkeun aing nya pan sia anu jualan. Pan biasana eta teh. Kakara meuli nage aing mah. Tong sok sotoy atuh. Yeuh nya samemeh dijual teh pan aya quality control meureun mana nu layak mana nu kadaluarsa model beungeut sia we teh kadaluarsa geus teu payu ka awewe. Ngarti teh ha? Terus ayeuna kumaha? Nya gantian atuh. Tah kan nya untung can dibayar ku aing. Bayar ayeuna. Ke bayar mah aing meuli aida hiji pokona ke manisana geus jadi dibayar. Awas ya mun apu jeung aidana kada luar sadeui moal dibayar ku aing mah moal. Ah, modus. Deukeun geuwat, deukeun. Buru deukeun. Dasar beungeut tah seuseuh. Aing ge apal da si eta mah modus hungkul. Dia gerak. Ek meuli deui apunya. Aing teh ka dia ek mayar hutang, ay, kamari, da aing meuli cundang. Apa? Ya. Lagi mah nya ek mayar banget na kesad kitu, ah. Banget sia, pokona aing teh sabarahaeun dileuwihan. Yeuh nya, sia teh ngahutang, dibayar sok. Hungkul euy, lain kamari sok. Hungkul. Iraha deui sebutan sok. Bulan kamari diacan. Sabarahaeun? Salawe. Sok ngarang sia mah. Salawe ti mana, cungur? Nah, pan apu kada luar sa. Mere toleransi ka sia melukanan aing sieun ku sia, ha? Anjing, kurang ajar sia nya. Oh. Sia teh sieun ku aing. Teu euy. Pirage tukang warung polontongnya sia sok ku aing mah dibeli warung nagih jeung jelema-jelemana. Ah, apu ge teu kabeli sia mah. Saha ieu euy? Saya tukang pukul. Kemari. Tukang kail lain. Anda ini ya sudah mengelek-ngelek hatiku. Tukang kail ngaku. Oh iya, mana? Oh iya.